Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna abdi bade melaksanakan pembacaan riwayat sejarah Natuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sing pamudah-mudahan khususna diri abdi sing pamudah untuk kabarokahan keselamatan dunia rau akhirat atanapi anu mamuter karena riwayat sejarah Natuan Syekh Abdul Qadir Jailani ieu atanapi anu mireng karena sejarah Natuan Syekh Abdul Qadir Jailani ieu antu kabarokahan keselamatan dunia rau akhirat. Ayeuna abdi bade dikawiti kana pupuh kinanti. Bismillahirrahmanirrahim. Saksana rizkang ibu angalap dinaratu muli dineken sejaroning kundang serta sinungan peranti dineken ing cacang klekan nirakang putra ariri ya cenah yakni tos kitu lalaunan ibuna nyandak artos dinar tuluy dilebetkeun kana kempekna serta dipasihkeun ka Syekh Abdul Qadir Jailan. Eta kempek nage paranti dicacangklek ku Tuan Syekh Abdul Qadir ingkang Ibu Aris Amos arum datang ingkang siwi aduh anak isun acma jiwa mung sirah Gusti terangen netrane si biang dadi gegentelaning ati ingkang Ibu Aris Amuwus ibuna lalauna nyarios ka putrana tegesna ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Aduh anak ibu kasep mung ukur anjeun kasep pabungah manah ibu buah hate ibu Gusti ing wawakas isun pama sira aja lali den bisa mawi sarira aja ngagungaken diri lan pacuan linyok sira kesengiting sukma janti Gusti kasep kana amanah ibu pacuan anjeun ulah poho-poho kedah bisa mawas diri ulah sok adiguna sareng ulah sok ngabohong anjeun mantak
dipikabundu ku Gusti anu Maha Suci. Jawab Syekh Abdul Qadir, Syekh Abdul Qadir amatur ari serya anu kemi angaras paraning rena ibu kaula apamit kang ibu angrasmu saha semut tangis. Syekh Abdul Qadir amatur aris, Syekh Abdul Qadir nyarios sabari dadareda ngangres dina manahna makieu pokna ibu kaula bade pamitan bae. Nyuhunkeun doana ibuna ngaraos sedih nyarios sabari ceurik dina hatena mah. Jawab, iya Gusti anak isun sun titipaken ing widi. Syekh Abdul Qadir amadar sira lampahe ariri angangge kawaca tambal susahing nalapi ningit. Ya Gusti anak isun semuhun kasep putra ibu mangga rek angkat mah ku ibu dititipkeun ka Gusti nu Maha Suci. Syekh Abdul Qadir nembe ngawitan angkat sabari nganggo baju tetambalan tina banget susahnya tur nelangsa. Ingkang ibu anut pungkur angantar jawining kori laris lampai kang putra kang ibu anut ing liring ten pegat dinuking tinggal angras nalane kang bibi ingkang ibu anut pungkur. Ibuna nuturkeun ti pungkur ngajajabkeun kaluar pakarangan tur beuki lila beuki jauh lelempahan ibuna nuturkeun ku peninggalan henteu eureun-eureun sedihna hatena. Syekh Abdul Qadir pansampun asru lampahe nuli kapanggil lawan kopila punika kang dituturi arsa ing praja Baghdad kopila kang tinut wingking. Syekh Abdul Qadir pansampun asru lampahe nuli. Syekh Abdul Qadir tos ti lempang lalampahanana tuluy papanggih sareng pedagang eta pedagang anu dituturkeun rek ka nagara Baghdad. Wawasan malikang ibu kalintang dening perigali sapati larengkang putra anuk mas jroning kapti saksana salin kang warna
pucatilah sing awingit. Ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.